salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Daraman Bu. Kopedi ajannya di UIN heula saurna. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatihi. Al-ayat. Ibu jamaah sadaya anu kusing kuring dipihormat, alhamdulillah urang tiasa kepanggih dina acara rutin taklim pangaosan anu mudah-mudahan urang tetap aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan sami-sami ngadoa mudah-mudahan khususna urang hadir di dieu umumna wargi-wargi urang sepuh urang datangi urang menuju tedamang, mudah-mudahan dipasihan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tahilap salawat wa salam semoga tercurah limpah ka junjungan urang yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan rahmat itu sampai kepada para sahabat, para ulama, para keluarganya, tabi'in, itba tabi'in. Mudah-mudahan sampai kepada kita yang mengikuti ajarannya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu sababaraha dinten ayeuna kaping sabaraha? 28 29 bulan 29 ya, 27 2 hari ke belakang, 400 tahun ke belakang ya, berarti tahun ke-10 kenabian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada peristiwa yang luar biasa yang tidak bisa dilupakan oleh umat manusia seluruhnya, khususnya kita sebagai muslim mukmin, yang mana peristiwa itu disebut peristiwa apa Bu? Isra dan Mi'rajnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Apa Isra itu udah pada tahu semua karena sering pemirsa siswa 50 yang minimal 40 kali lah ya, 40 kali kita memperingati Isra dan Mi'raj. Nah Isra teh Bu, perjalanan malam ke benten, jadi digaris bawahi malam hari ya, janten upami hoyong kemuliaan ungin eta seueur teuing bobo ya gitu, upami hoyong kemuliaan. Rasulullah kan Isra, perjalanan malam gitu nya. Di mana? Di Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Itu Isra. Apa Mi'raj? Mi'raj itu naik ya. Dari mana? Dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Upami ayeuna perjalanan biasa wah sabaraha
tahunan, 1000 tahunan. Karena ini matos kudroh Allah Subhanahu wa taala, irodahna Allah Subhanahu wa taala manawi gampilan daras. Pertarosanana apakah eta teh ruh wungkul atanapi sareng jasad? Kan kitu. Ruh wungkul atanapi sareng jasad. Para ulama nyebatkeun peristiwa Isra Mi'raj teh ruh beserta jasadnya Rasulullah Shallallahu Alaihi. Bahkan maaf dalam hadis dikatakan perjalanannya sangat singkat. Ketika Rasulullah berangkat sampai UID masih kene masih kene hangat tempat tidurnya Rasulullah, berarti pakai buruk yang luar biasa ya makhluk Allah Subhanahu wa taala. Itu peristiwa Isra Mi'raj kita, Nabi kita Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mi'raj matos pada terang ya, dihadirkan ku Allah Subhanahu wa taala berbagai peristiwa ya, ditinggalikan ku Allah taala ka Rasulullah kumaha kaayaan alam dunia, kumaha kaayaan neraka, kumaha luar biasa. Aya-ayana nenek-nenek manggil ka Rasul Muhammad. Untungnya Rasulullah tengah liatnya. Pas ditaroskan ayana ka malaikat Jibril sebagai gaibna kan katanya biro perjalanan. Saha eta teh Jibril? Eta teh dunya. Untungnya salirah tengah liut gitu. Hari eta Rasulullah Mi'raj dunya teh tos nenek-nenek komo ayeuna ya. Sareng Rasulullah henteu ngalieu wae seueur anu hilap kana akhirat kana dunia kitu melehatan komo pami Rasulullah menoleh. Wah udah sih tamat lah di end kita teh ya. Tidak melihat saja, tidak melirik saja kita teh orientasinya ini susah kan akhirat. Betul tidak? Susah gitu ngondisikan teh gitu. Ngondisikan bagaimana kita fokus untuk akhirat. Apalagi kalau Rasulullah melihat, wah udah. Dilihatkan juga beberapa, ada yang makan daging yang busuk gitu ya. Disiapkan daging gitu, tapi yang dimakan daging busuk. Siapa itu? Orang yang setiap harinya itu gibah. Gibah teh gosip bahasanya. Jadi memakan bangkai. Naudzubillah mana naudzubillah ya. Upami kornet mah ada. Itu ya daging segar ini mah tidak. Itu peristiwa Mi'raj. Lalu apa yang bisa kita ambil? Bisakah kita Mi'raj? Ya, bisakah kita mengambil dari setiap perjalanan, dari setiap peristiwa? Kan bedanya seperti itu ya. Ada orang teh setiap peristiwa teh ya hare-hare gitu ya. Itu tidak menjadikan keimanannya menjadi bertambah. Contohnya gempa, itu mah peristiwa alam gitu ya. Atau seperti sekarang corona itu ya. Tidak menjadikan peristiwa ini mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hare-hare we gitu. Corona iman mah anggar we, iman mah tiba gelas iman. Tidak naik gitu. Atau peristiwa Isra Mi'raj ya, itu mah pokoknya zaman Rasulullah tidak menjadikan kita bagaimana supaya minimal kita menjadi waliullah gitu ya. Ada di sini punya cita-cita jadi waliullah. Udah degradasi sekarang tidak ada. Karena si wali itu digambarkan oleh ya televisi lah, oleh film-film, gambaran wali teh gambaran orang yang sakti ya. Dan gambaran anu kumaha ya wali teh ayeuna caruluk jadi emas kan gitu. Ayeuna tongkat digebukeun kan seperti itu. Padahal munamina waliullah teh kekasih Allah Subhanahu wa taala teh orang-orang yang udah nikmat ibadah kepada Allah Subhanahu
wa taala. Kan gitu ya. Nikmat we. Terus untuk melirik apa kan kita aduh rada menipis ya gajina aduh kan eta teh puyeuh gitu ya. Aduh persediaan udah sedikit. Tah para walina Allah Subhanahu wa taala la khaufun alaihim wa lahum inna awliya Allah, sesungguhnya wali Allah la khaufun alaihim, tidak ada ketakutan sedikit pun, hanya Allah yang dicarinya, hanya Allah yang dikejarnya. Maka dengan peristiwa Isra Mi'raj kita ambil tabaruk ya, barokah dari peristiwa Isra dan Mi'raj. Bagaimana kita mengambil, ayo kita tadabbur ya. Apala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Ya, tidakkah kalian mengambil pelajaran terhadap Al-Qur'an atau hati kita yang mati? Nah, udah bilang kan ya, sampai hati kita sampai mati. Maka oleh sebab itu dalam kesempatan ini mari kita mereview lagi peristiwa Isra Mi'raj Rasulullah ketika itu ya. Apa yang bisa kita ambil? Pertama, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diberangkatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, pemilik dunia dan langit beserta isinya. Kan tidak mustahil ya, tidak termasuk hal anu sulit, tidak bagi Allah Taala, tidak sulit tapi enteng. Sataskia lah ya. Ibu-ibu terang apa ya itu teh semut ya, semut lah. Semut teh pertama kali ada di masjid ini contohnya. Pas sore-sore ketemu lagi dengan saudara semutnya lagi ya, ini mah di dunia semut. Orang mau di Jakarta. Ah bohong maneh. Nah waduh kan tadi teh cenah duhur teh jam 10:30 teh bebarengan di dieu cenah. Ngaku-ngaku mesti Jakarta segala. Tuh kan ya. Ari sawara ayeuna semut anu tos di Jakarta nya tadi cenah kaula teh nangkel dina jasna Sadali. Sadali teh langsung ke Jakarta, balik deui pepe cenah tuh kan. Upami ayeuna semut sendiri ke Jakarta akan teka teka hartos manya semut berangkat duhur uih deui asar coba. Tapi upami teh manangkel mungkin tidak, mungkin sama halnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena diberangkatkan oleh Zat Allah Subhanahu Wa Taala, pemilik langit bumi dan langit beserta istrinya, apa isinya, mungkin tidak, mungkin kan ya. Maka para ulama mengatakan bahwa peristiwa Isra Mi'raj itu bukan ruh saja, tetapi ruh beserta jasad seperti itu. Pertama tadi apa? Disebut pada peristiwa itu disebut apa? Tahun sedih ya, huzni. Karena apa? Rasulullah pada tahun itu ditinggalkan pertama oleh pamannya. Pamannya karena dulu mah ya Bu di Mekah ketika itu, bila mana ada orang tanpa ada yang melindungi gitu ya, wah itu teh sangat berisiko sekali. Contoh simkuring sumping ke Bandung yang nyariraan gitunya tanpa ada yang bertanggung jawab gitu atas keselamatannya, udah mual selamat gitu. Siapa ketika itu? Rasulullah yang menanggung, yaitu pamannya. Ini pamannya walaupun menurut riwayat tidak sampai ke bersahadat seperti halnya yang non muslim masuk Islam bersahadat gitu ya. Tapi beliaulah yang menjaga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang-orang kufar Mekah yang
Musuhi Rasulullah siapa? Pendampingnya, yaitu pamannya sendiri. Pamannya sendiri yang dilihat itu pamannya. Berarti kalau mengganggu Rasulullah sama dengan mengganggu pamannya. Ini pamannya udah tidak ada. Ya. Terus dipanggil Allah Subhanahu wa taala, terus ngantun ke. Terus pamana sami deui istrina anu pangnyaahna. Luar biasa Siti Khadijah. Siti Khadijah itu bisnis woman ya. Jadi pembisnis, bisnisnya juga bukan bisnis ecek-ecek tapi ekspor impor. Eksportir, importir. Karyawannya banyak, termasuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itulah pendukung utama. Wah, jadi semua hartanya Siti Khadijah dipakai untuk mendukung dakwahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Oh, hebat itu. Jadi cocoknya ada santri mah betul kudu ka pembisnis supaya apa? Ini dakwah dibarengi dengan titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Sama Siti Khadijah seperti itu. Tidak berpikir apa-apa, silakan. Dipakai semuanya untuk dakwah. Itu juga Siti Khadijah diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedih tidak? Sedih, Bu. Sedih. Pamannya udah tidak ada, istrinya yang selalu melindunginya udah tidak ada. Sedih Rasulullah. Akhirnya Rasulullah diberikanlah imbalan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan reward, diajak jalan-jalan diajak refreshing. Ya, bagaimana Rasulullah bangkit dari keterpurukan, bagaimana Rasulullah bangkit dari kesedihan itu. Dan di dunia ini seperti itulah siklusnya, betul tidak? Di dunia ini tidak ada yang kekal. Ayat ada tidak di dunia anu sedih? Mana? Anu sedih saterasna ada tidak? Tidak ada. Ada tidak di dunia ini yang bahagia selamanya? Ada tidak? Tidak ada. Ada tidak di dunia ini nangis terus? Ada? Tidak ada. Di dunia ini hanya sementara. Ya, bahagia sementara, sedih sementara, benghar sementara. Betul tidak? Miskin juga sama, ada tidak? Tidak ada, sementara. Ada marami atau alam dunia mah. Ya. Sama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam basyarun, sama halnya seperti kita, maka diajaklah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bangkit dari keterpurukan itu. Apa nih hikmah dari kebangkitan Rasulullah dari keterpurukan itu kepada kehidupan sehari-hari kita nih? Dalam kehidupan itu kan terusnya ujian. Bahkan ada yang mengatakan bahwa hidup adalah ujian. Betul tidak? Hidup adalah ujian. Diuji terus, diuji. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Alladzi khalaqal mauta, Allah Subhanahu wa taala anu menciptakan kematian dan kehidupan, hakikatnya liyabluwakum, supaya diuji ayyukum ahsanu amala. Diuji. Tapi ujian itu untuk menghadirkan apa? Kebahagiaan. Sebab fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ada berapa kata usrinya? 2. Fa inna ma'al usri. Yusra ada berapa kali? 2. Usri apa? Kesulitan. Fa inna ma'al usri yusron. Inna ma'al usri yusro. Usri pakai alif lam, disebut nama ma'rifat.
Tanya, yusron itu pakai tanwin, sebatna nakirah saur santri mah. Inal ma'rifat idau ida bi ma'rifat bahwa ainul ula, bila mana ada dua kata dalam Al-Qur'an atau dalam hadis sama-sama pakai alif lam nih, maka yang dimaksud itu saja ya. Jadi kesulitannya satu, tapi yusronya jalan keluarnya ini pakai nakiro umum. Saur kaidah an-nakiro idza uidat bin nakiro fahuwa laisa ainul ula. Bila mana yusron diulang kedua kalinya, nakiroh nih diulang kedua kalinya, itu bukan kemudahan atau jalan keluar yang itu, bukan. Berarti tafsir dari fa inna ma'al usri yusra itu maksudnya apa? Setiap satu kesulitan dua jalan keluar. Luar biasanya. Setiap satu kesulitan dua jalan keluar. Maka ketika ada masalah, tong langsung ayeuna abdi mah masalah wae hirup teh. Kuduna bahagia. Siga ayeuna siapa itu Abu Nawas kan gitu ya. Jadi Abu Nawas mah ketika ada sedih teh, ada musibah teh malah bahagia. Apa sebabnya? Karena akan segera ada kebahagiaan. Seperti itu. Contoh. Dari semenjak kita ada dalam rahim ibu, masalah tidak? Masalah tidak? Masalah bagi ibu mah betul. Ya mohon terus. Kang ibu-ibu masalah, kedah ka dokter mun teu. Ibu-ibu tos terhaus badan teh aduh. Komotos ayeuna sasi-sasi akhir tos nyeri kitu nya. Ayeuna tulang, ayeuna pangker teh, masalah tidak Bu? Masalah. Apakah dengan masalah lalu kita menghindar? Tidak. Jalani we, leres teh. Iya. Pas ayeuna masih dina rahim, gebrol ka alam dunia, masalah tuh. Masalah lagi itu kan? Gitu. Apa masalahnya? Eta orang tua, suami kita nyari apa? Nyari mobil, nyari motor, nah itu supaya kemana? Kabidan gitu ya, kabidan teh kudu mayar deh, ke rumah nyeri deh, coba kudu mayar, aduh ya. Masalah tidak? Masalah, tapi kebahagiaan anak rumah ibu-ibu pas ngagoak eta murang kali bahagia tidak? Dah hilang gunung kapungkur ayeuna nyareri teh kan saur ayeuna ieu teh heureuna mah Bu, nyari kene disunatan apa nyari kene ngalahirkan? Nyari kene disunatan atau ayeuna nyari kene ngalahirkan? Dua anak kan milih. Nyari kene disunatan atau ngalahirkan? Nyari kene disunatan, naon cenah alasanana teu aya nu disunatan 2 kali. Saking kunaona? Ku nyarina, tapi ari ngalahirkeun nyari-nyari hamil deui. Berarti hamil teh henteu nyeri saur. Nyeri padahalnya Bu, itu tengah rasakan si Ustaz gitu ya. Emang tengah rasakan ada. Aduh luar biasa. Gebrol ke alam dunia tuh kan masalah kan? Tapi kebahagiaan jalan keluarna kan banyak Bu. Anu tos nikah 5 tahun, 6 tahun, 10 tahun. Wah, Bu itu tanya teh can dipasihan urang kali eta teh galona teh luar biasa. Sim kuring gaduh ayeuna rencangan. Ku abdi teh ditaros, nah tarakan ieu teh cenah tatangga cenah naon teh syukuran kamari ngalahirkeun. Ya biasa generasi corona ya. Ayeuna lanceuk karek ngalahirkeun urang can boga wae cenah aduh aing ayeuna. Nangis cenah hati mah tuh Bu. Berarti anu melahirkan yang punya anak itu kebahagiaan yang terhingga dari Allah Subhanahu. Mohon tadi ujian.
Terus ayeuna murang kali nu tadina dina rahim ngan saukur naon tuangna coba murang kali dina rahim darahnya mun nu tadina ibu-ibu ayeuna halangan kenapa iya sari makanan baina furatin wadamin dina Al-Qur'an labanan khalisan syaigon lisyaribin katanya saigon lisyaribin pas gebrol kalam dunia tuh kang murang kalina kan janten solusi nu tadina mangasa ukur ayeuna dina rahim mah saripati bari terang urang teh gebrol kalam dunia mah tuh kan terang ayeuna asi leres tuh ada jalan keluar labanan asi baina furotin wadamin jadi dina diri ibu-ibu teh upaya anu dituang ibu ya perspektif Al-Qur'annya anu dituang ku ibu-ibu anu janten kotoran baina furotin wadamin janten ayeuna darah labanan antara keduanya ada anu janten asi saigon lisyaribin upami ayeuna dileueut ku murang kali eta teh matak nyegerkeun suratnya tuh tos ayeuna 2 tahun eta murang kali dipesat saur orang Sunda mah dipesat masalah teu masalah nu tadina tinggal oang kan itu langsung buru-buru eta ibuna ari tos dipesat henteu nya masalah tidak masalah tapi dengan dipesat eta murang kali janten terang naon enakna jengkol enakna peuteuy coba upami tadi pesat-pesat hayo we ngenen gitu ya tuh jalmi mah teras we masalah ku Allah Subhanahu wa taala nya rada ageng sakedik 5 tahun kedah disakolahkeun masalah tidak masalah da upami teu disakolahkeun mah nya bener luak dia moal nyambung dengan orang lain akhirna di ka sakolahkeun terus ka SD di ka SD keun SMP sakolahkeun SMP ya sim kuring uih pangaosan ti payun terus laminya hujan gebret terus dugi ka ujung berung nyuhan di masjid ujung berung pek tanya bapak-bapak ngobrol ngarel tidur pas najong ngobrol juga nya cenah jangan sekolah teh mata ngabingungkeun aduh itu rada nyentuh soalna euy kan sekolah apa ngabingungkeun cenah jangan sekolah teh aduh cik kumaha ya biasa ngabingung sok we sarujang bapak ya gaduh budak cenah baheula tujuan disakolahkeun teh supaya teu bingung cenah gitu lebatkeun we ka SD tos lulus SD teh eta murang kali teh kalakah bingung beka mana wal kan kitu nya bapak teh dan kuatir ka budak bingung ayeuna babaturanana sakola lain teu disakolahkeun deui cenah SMP ari beres SMP teh sugan teh moal bingung deui teh ya karena lulusan SMP meureunana payukana naon ieu mah bahasa sauranjeunna atuh ku bapak teh di SMA di sakolahkeun deui ka SMA sugan teh beres SMA teh moal bingung beres bingung deui cenah kitu jadi kesimpulan bapak sementara cenah sakola teh porodak ngabingungkeun cenah no tadi teh karena kita hidup maka akan terus diuji oleh Allah Subhanahu wa taala gitu. Upami alim diuji mah nya atos we di end. Gara daftar ka malaikat Israil gitu. Apakah ka malaikat Israil tidak ada masalah? Masalah terus, masalah we terasnya. Tos rada dewasa hoyong nikah masalah teu? Masalah deui. Terus kita ya. Tos ayeuna nikah teh tacan gaduh ayeuna bumi masalah deui hayu we teras masalah maka ada betulnya bahwa hidup adalah setuju hidup adalah teu sekamari mah urang uihkeun ayeuna mah masalah adalah kehidupan udah gitulah masalah adalah kehidupan
kuring aduh lapar menuju di luar, masalah teu? Masalah sumping ayeuna ka rumah makan Padang. Tuh. Orang Padang jagoan masakna dugi ka ayeuna mancanegara. Cek urang mah masalah, tapi seorang orang Padang kehidupan betul. Semakin banyak anu lapar, maka kehidupan bagi orang Padang. Terus tuh, dokter ya, urang jenuh teh nyari ayeuna waos masalah teh. Kang dokter? Sanes masalah kayak dokter mah tapi kehidupan. Bahkan lamun ayeuna praktekna kosong teu aya pasien kumaha ngador ya Allah pasien. Besar ini sepi teh ya. Sepi teh berarti ngadoa supados aya anu. Tuh ya tinggal penyakit teh bagi urang mah masalah, tapi bagi orang yang bisa menyelesaikan permasalahan maka itu menjadi kehidupan. Ibu-ibu tegaduh kerudung, tegaduh acuk, sumping ka pari katanya tuh. Urang mah kan jadi masalah bagi pari kehidupan ya. Jadi bagi kita, bagi generasi anak cucu kita, siapkan hidup itu untuk menyelesaikan berbagai masalah. Upami tiasa menyelesaikan berbagai masalah, maka kita akan eksis kehidupan. Gitu ya. Nah, orang teh meni susah, urang na we skillna teu aya. Nyata. Tapi upami ayeuna ilmuna seueur, murang kali teu tiasa ayeuna maca, masalah teu? Masalah, tapi kangge guru kehidupan tiap sasi kan gajian karena ngajar gitu, ngajar A B C kapungkur makan ini budi enak tes daya ya. Tes daya ini aya metode naon namina teh nya pun anak bagus ini jadi tos aya audio na geuninnya gitu. Bagus jadi murang kali teh oh ini mah J jadi jajaran jagung jadi ingat kana jaji ju jejo ya tos nurutan kana ikro ayeuna mah jadi tos ayeuna henteu deui ngejah dulu makan ngejah Al-Qur'an oge kan ngejah kan ya Al-Qur'an ngejah cung nu ngejah sadayana sih alif jabar a lam naon abdi mah teraskan Bu alhamdulillah coba eja alif jabar a lam terus oh alhamdulillah tapi mah generasi pertama kali ada metode ikro abdi mah gitu ayeuna henteu ke kantos ayeuna ieu naon teh dieja langsung malih semakin banyak enaknya gitu, semakin banyak metode yang lainnya. Alhamdulillah. Jantan ibroh tadi ya pelajaran dari peristiwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Isra Mi'raj yaitu bangkit dari keterpurukan. Bangkitnya dengan apa? Bangkitnya dengan ilmu dan pengalaman. Bangkitnya dengan ilmu dan pengalaman. Sejarah mencatat yang bisa merubah kehidupan, yang bisa merubah peradaban satu ilmu. Man arada dunya falaihi bil ilmi wa man arada akhirah falaihi bil ilmi wa man arada huma falaihi bil sanu hoyong dunya ilmu sah hoyong akhirat hoyong duanana ilmu. Mata tong alim ngaos teh gitu. Sok Ustaz tapi oke sok ngaos di bumi naon nya tadarus nya sae. Tapi moal biasa ngaguarna ngasakeun maca we wungkul. Mohon moal gaduh pahala ayeuna taklim moal saurina hadis sing saha jalmi anu hadir di majelis taklim teu nyanak pulpen teu nyanak buku. Ieu nyarana pamina teu nyana berarti ngamalkeun hadis teh maka pahalana sami sareng sedekah 60 onta
Eta teh calik unggul Bu. Calik we di Maji Salim kieu we. Bade nunutan mangga, bade ayeuna nanghunyar mangga. Asal hadir we. Pahalana 60 onta. Hiji onta sabaraha ayeuna? Sabaraha harga hiji onta? Tuh kan harga nawe teh seterang urang mah taruh we ayeuna 50 juta hijina kali 60 pepet kantong dia gaduh teu urang sakitu barorah Ustaz. Tapi dengan urang tolabul ilmi mah eta teh didapat urang pahala. Ustaz, eta pahala teh bakal kumaha kewe raoskeun terus urang teu aya di alam dunia gitu. Mun teu hoyong ayeuna hempe atuh ayeuna ngan kemal dipasikeun ku Allah. Engke we urang mana sababna di alam dunia mah saukur sementara nu tadi. Di akhirat mah selama-lama, nu sedih-sedih salamina, nu bahagia salamina gitu. Mata tong sedih-sedih ting lah di alam dunia. Nyantai we gitu ya. Senyum lah di dunia lampet. Bingung-bingung teh nya. Tiasa ibadah kitu nya. Pang nikmat-nikmatna ayeuna anu luar biasa teh nikmat urang panjang yuswa bari tiasa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Hiji eta. Nu kadua Rasulullah perjalanan Isra Mi'raj sebelum pemberangkatan dibelek heula, dibedah, jadi pembedah. Dibedah heula dadanya oleh malaikat Jibril. Dibersihkan hatena. Tuh, berarti syarat urang hoyong wusul ilallah ya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saha anu maot tuh. Urang mah kadinya wae ya. Inna sesungguhnya kami lillahi milik Allah, wa inna dan sesungguhnya kami ilaihi kepada Allah rajiun kembali. Saha anu alim kembali ke Allah? Tuh, saha anu alim ayeuna bertemu dengan Allah? Tidak ada, semuanya pingin kembali ketemu kepada Allah Subhanahu. Jadi atuh ayat innalillahi teh ayat naon? Innalillahi wa inna saha eta. Jadi siga ayat kematiannya. Padahal ayat anu luar biasa eta teh nya. Setiap jalmi hoyong kembali ke Allah Subhanahu wa taala. Apakah nanti setelah kita mati? Tidak, bisa dari sekarang juga. Syaratnya apa? Tadi Rasulullah. Apakah Rasulullah ayeuna punya dosa? Bukan. Kan maksum Rasulullah mah ya. Tapi bagaimana Rasulullah dibelai ku malaikat Jibril, dibersihkan. Wallahu alam naon ieu nya. Diusap, dibersihkan, di ayeuna masukkeun ayeuna ilmu sareng hikmah. Karena mau perjalanan. Maka bagi kita sebagai manusia biasa patut kita membersihkan hati. Dugi ka ayeuna yuswa 30 ibu-ibu 30 raras. Atau nabi siang unggul ya sarang wengina berarti 60. Yuswa 30 ibu-ibu dugi ka ayeuna atos da acan ngabersihan mana? Ta eta nu janten pertanyaan. Saurna hoyong ayeuna kembali ka Allah, tapi sampai dugi ka ayeuna teu acan urang berusaha kangge ngabersihkeun mana. Aya gitu. Apakah tiasa Ustaz ayeuna ngabersihan mana? Tiasa. Nah kedah manggil malaikat Jibril, terkedah. Malaikat Jibril ka dieu ya abdi bedah sanes. Kumaha cenah carana ngabersihan hate? Para ulama anu tos ngaraosan kumaha nikmatna bersihna mana, kumaha tos ayeuna ngarosan nikmatna berinteraksi sareng Allah Subhanahu wa taala. Seueur
Mana kitabna seueur bade Ihya Ulumuddin, bade Al-Hikam, bade ayeuna Tanwirul Qulub, seueur materina tentang itu. Ya, bahkan para ulama sufi nih untuk membersihkan hati kita ini pertama yang disebut dengan takholi. Ya, apa Bu? Takholi. Apa takholi itu? Membersihkan sifat-sifat jelek kita, ya gitu ya. Maka dalam kitab Ihya itu ada yang disebut dengan Rub'ul Muhlikat. Jadi seperempatnya dalam kitab Ihya itu menjelaskan sifat-sifat jelek dalam diri kita. Maka pertama kali supaya membersihkan hati, ini kan kita ibrah ya. Ibrah pelajaran dari perjalanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bahwa Rasulullah teh dibelek di walam lah keterang, dibelek dibersihkan ku malaikat Jibril katanya. Nah kita juga bisa, yaitu caranya pertama kali bersihkan dulu sifat-sifat jelek yang ada dalam diri kita. Suur iri, aya sifat iri dina diri urang, dengki sok aya, hasud sok aya, sombong sok aya, cap jahe. Nah dari cap jahe kikir cenah ya aya riwayatnya sakedah. Sahabat sumping ka Rasulullah tapi ieu teh gosong, pananganna teh gosong. Cek Rasulullah kunaon ieu? Sim kuring teh nyimpen Rasulullah, nyimpen sumping kasordana Allah, mirarian ayeuna pun bapak sarang pun biang dipirarian. Alhamdulillah pun bapak mah aya di sorga teh keur ngabagi cai we, ada di alam dunia na tukang ngabagi. Aya cenah alhamdulillah. Tapi pas ditaroskeun, bapak, si mama ka mana? Mama maneh mah di ditu di neraka. Atuh abdi teh sedih cenah. Abdi teh ka neraka we. Mirarian ayeuna pun biang. Peteknya aya di mana? Di dasar neraka. Naudzubillah kumaha naudzubillah. Eta cenah seuneu lelentabang terangnya. Tapi henteu ngabakar ka ayeuna jasad ibuna. Aya nu ngahalangan. Naon nu ngahalanganana? Sahelai kain jeung sakeureut ayeuna roti. Keresakeun ya gitu ya. Eta manana bet aya di dieu, cenah kan ieu teh panas tuh. Nah kusim kuring teh bade ditulungan, namanya oge bade kitu teh. Kaduruk ayeuna naon teh panangan abdi. Pas kaduruk kitu gugah, ngimpen. Kenyataanna kaduruk. Ayeuna ku Rasulullah diusap damang deui. Ibu eta bayangkeun si ibu eta teh ibuna salama di alam dunia cap jahe kikir mereke hese ya gitu buntut kasiran. Ya Allah keresakeun ngan pernah masih hanaon kain sahelai roti sakeureut. Coba bayangkan, lamun teu pernah di alam dunia na sodaqoh atos kaduruk. Sigana mah osok nganu ikhlasna eta sigana. Nu ikhlasna teh sahelai kain sepotong roti. Eta nu ngahalangan ayeuna adabna api neraka teh. Ayeuna dina Al-Qur'an kenapa ahli-ahli ayeuna kubur haroyong ka alam dunia deui? Walaupun sesaat ya gitu ya. Apakah badai haji heula sanes, badai umroh heula sanes, badai nantepan heula sanes, badai naon, badai sodaqoh heula. Coba bayangkan, luar biasa. Janten sodaqoh teh tiasa ngajaga tina adab
neraka bari tina azab pakuburan. Cing seueur ti ayeuna. Naon we tong abdi masa isin gaduh permen unggul tong isin berarti masih hanana tong kanu saluhureun ka budak kan gitu. Terus hoyong nama hoyong tapi abdi naon atunya anu di pasikeunana ibu ngajarkeun alip-alipan teh sedekah eta teh. Murukeun nya si Ustaz mah hayong ngomong sedekah na matara ari eta ngajar ngawuruk kan sedekah terus gitu atau gaduh permen kaburang kali atau minimal lah setiap malam Jumat dinten Jumat gitu nya ulah henteu eta mah nya upami hoyong ya ayeuna rizqina ku Allah di singser bahkan yamhaqullahu riba wa yurbis shadaqah Allah taala akan menghancurkan ribawi ini wa yurbis shadaqah dan Allah taala akan menumbuhkan sedekah terus bahkan dalam ayat yang lain faman qudira alaihi rizquhu barang siapa yang rizkinya nya aduh nete semplek nete semplek itu salah kieu salah fal yunfik infak cing seueur infak insyaallah tah bakal sarumping eta rezeki ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi sakali deui uih deui nu pertama kali urang teh kedah riyadhah. Naon riyadhah teh? Latihan. Naon riyadhah teh Bu? Latihan kangge ngabersihkeun sifat-sifat jelek anu aya dina diri urang. Aya batur nyarioskeun ka urang duh nyeri hate teu? Nyeri hate. Tapi ya Allah ya teh abdi keur latihan. Nah gitu. Berarti bikin skala prioritas, bikin agenda ti ayeuna. Samingon kapayun naon tah ngajaga lisan. Contohna teh ya, ulah sampai batur ayeuna ngobrolkeun batur di timurung deui ku urang nya da si ibu-ibu. Nah jadi ngalem gitu kan. Lengkap lah sudah. Pami aya nu kitu ah. Api-api aduh hapunten abi bade ka pangker padahal mah aya jalmi anu nuju ngagosip. Ya gitu nya. Kumaha we carana? Da kedah dilatih. Upami teu dilatih moal bersih-bersih Bu. Mohan teu. Aya contona aya artos aya 55.000 itu dina saku teh. Kan ngalatih supados teu cap jahe. Nah, biasana anu dikaluarkeun teh nu 5.000 atau anu 50? Arapalan bae Bu. Ngalatih. Kaluarkeun nu 50.000. Mohon teh, poe tos dilatih kayak ka ditu teh. Ringan nanti, ringan. Simkuring percanten ka ibu-ibu ti kawit ayeuna urang sami-sami riyadhah. Latihan kangge menghilangkan sifat-sifat anu menghalangi reregednya, anu menghalangi hijab akhirna urang terhalang oleh dosa-dosa itu dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, nu tadi teh bahkan dina kitab Ihya mah lengkap Bu ya. Dina Imatan Wilulum udah dulu disampaikan ku simpulinya. Diantawisna Bu kerasnya hati. Sok aya jalmi gininya diajak kasayan teh teu sesah gitu. Diantawisna keras hati teh sesah ngecelapkeun air mata. Susah gitu nya aya jalmi nu kitu. Karena kasayan teh hiji eta dua perangaina teh perangai anu tebih we kan agama sok aya nu kitu nya. Suul horgi teras ayeuna kehidupan teh orientasina teh syahwat we. Contohna teh nafsu gitu ya. Makan pingin yang enak gitu we. Berarti syahwat apa? Syahwat perutnya. Upami ayeuna saum Senin Kemis teh alim gitu. Atanapi pokokna mah saum teh alim we. Aya nu rada enak-enak teh buka weh buka.
Itu teh sifat yang jelek itu teh ya, syahwat teh. Terus ayeuna syahwatul farji, naudzubillah ya, itu ya. Alhamdulillah lah kita mah udah ayeuna nikah setidaknya bisa dijaga gitu ya, asal jangan ya kemana lah gitu ya. Terus apalagi Bu, syahwatun naum, jangan dikira ibu tidur jam berapa? Jam 9 bangun 10, 11, 12, 1, 2, 3 genep jam alhamdulillah. Ayana di dia nu bangun tidur jam 9 bangun jam genep. Moal abdi pada kantor ya. Jam 3 unggul ya lah wajah jam 3. Nan buktosna we kieu tos tunu. Ya, janten ayeuna nu tadi teh ya. Seueur Bu penjelasan. Da upami insyaallah lah sim geuringnya angin mah. Nah dinten naon lah ya maghrib insyaallah urang ngabahas di dieu nah din maghrib dinten naon gitu. Ame ngaca jadi itu sasi sekali gitu. Sasi sekali mah ya kieu we. Tidak naon teh lamunnya tegaduhanca gitu. Seueur penjelasan dina kitab kumaha luar biasa nah dina waktu sunyi gitunya. Maka sahiril layali kata para ulama, sahur tasahar, jadi terjaga pada malam hari itu kemuliaan akan datang. Ya kan tuh kemuliaan. Upami wengi na diseepkeun kangge bobo ya kitu we. Dina usahana capek ku usaha we gitu nya. Teu aya keberkahan gitu. Tapi anu wengi na diame ibadah itu luar biasa. Ya. Terus ayeuna apa tulisan ngajaga lisan ulah sampai banyak orang lain tersakiti oleh lisan kita. Kan kitanya bahkan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam naros kepada sahabat atadarunal muflis, apakah kalian tahu orang yang bangkrut? Para sahabat menjawab bahwa orang yang bangkrut itu orang yang tidak punya harta, orang yang tidak punya emas, tidak punya perak, tegaduh tabungan, ya. Muflis. Rasulullah bukan seperti itu. Orang yang bangkrut itu orang ketika nanti di akhirat seakan-akan dalam tanda kutipnya nyanak pahala ibadah. Karena di dunia natepan osok, saum osok, maca Quran osok, ke majlis ta'lim osok, larasaan masuk pahala teh. Tapi pas di akhirat nol. Karena apa? Karena di alam dunia tidak bisa menjaga lisan. Naudzubillah. Banyak orang tersakiti, banyak orang anu dihina ku anjeunna, banyak anu direndahkan. Akhirna kusabab banyak kan teu ridhoeun nya. Upami ibu ayeuna dijeleh-jeleh ku orang ridho teu? Da teu ridho. Aing kieu oge teu bakal kitu nya. Kieu oge ya hate mah itu kuat asa kitu. Ya Allah teu bakal kitu. Kayak di akhirat teh Bu. Jalmi anu kantos disakiti oleh orang itu akan meminta imbalan. Katanya, kusabab ayeuna suur teuing akhirna pahala orang anu tidak bisa menjaga lisan, pahala netepana, saumna, bahkan hajina, bahkan umrohna habis Bu. Habis. Naudzubillah. Habis tegaduh pahala. Karena banyak orang tersakiti, banyak orang terhinakan, banyak orang ayeuna dirugikan oleh orang itu. Untung-untung masih biasa nutupan. Ini mah contohnya tidak bisa menutupi itu. Akhirnya dosa-dosa dari orang yang pernah dihina diberikan kepada orang itu. Ya, akhirnya teh minus.
Jadi seur dosana, dosa dari orang lain. Itulah orang bangkrut menurut Rasulullah Shallallahu Alaihi. Maka hati-hati dina nyarios, hati-hati. Itunya, henteu nyarios ayeuna lisan ge ini nih. Ayeuna tubuh kita ya gitu. Bu, pami sim kuring kieu. Naon? Tandana. Sombongnya. Upami ayeuna sim kuring senyum. Ibu-ibu senyum, betul tuh. Upami sim kuring bau reketak. Langsung siga aseupan gitu nya. Hasem gitu. Sik ibu-ibu bakal ayeuna sami gitu, da sami. Betul. Dan nempel langsung. Ayeuna urang contohna nuju ayeuna barusu. Bau daripada barusu. Pas aya tatangi gitu, langsung urang teh. Si ibu eta padahal aya urang teu nanya, teu nyeri hate. Tuh. Tas jeleknya mana padahal nuju barusu. Tuh yang ya Allah, manawi nu pertama apa? Bersihkan dulu sifat-sifat yang jelek dalam diri kita. Jadi takholi dibersihkan. Karena saur ayeuna kaidah li ana darul mafasid muqaddamun ala jalbil masolih ya. Darul mafasid mencegah ayeuna fasad, keburukan itu lebih diutamakan daripada mengejar kemaslahatan. Jadi eta teh jadi patokan diri kita. Lawan aya madarat maslahat. Nu pertama kali apa nu diambil? Nu madarat na hilang. Contoh di masjid ieu teh ada berlian. Oh, orang-orang teh ayeuna parebut gitunya. Tapi dikunci. Biasa teu ngambil. Moal berarti nyanak naon? Engal mirarian kuncina. Kan gitunya. Urang teh hayo we cita-cita teh hoyong ridho Allah. Tapi aya nu ngahalanganana naon? Sifat-sifat jelek dina diri urang. Hayo we pingin ridho Allah, tapi gosip masih kene, jelek sangka ke orang lain. Dapat moal. Naon carana? Cenah heula kunci etana. Bersihkeun heula sifat-sifat eta, tos bersih lalu tajali. Apa? Masukkan sifat-sifat baik. Takhallaqu bi khalqillah. Berakhlaklah dengan akhlak-akhlak Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, dan selanjutnya Asmaul Husna. Allah Ta'ala Maha Rahman, kasih sayang turutan itu. Ulah ieu mah ningali budak diteke. Ningali kucing gerak-gerak siap-siap gitu ya. Nah garu mujeng. Ningali kucing teh langsung gitu ya. Ulah atuh pasihan gitu ya. Sok aya ucing teh gininya, ucing abongnya ada makhluk Allah. Sok terang eta teh saha anu nyaah anu henteu nya. Ieu ucing teh aya wae di imah urang ya berarti gitu. Sing surti berarti urang teh gitu. Berarti urang dipilih tah ucing gitu ya. Jadi kekasih kekasih Allah melalui kucing gitu kan ya. Baru tuh Allah Ta'ala ayeuna Maha Ghaffar, Maha Pengampun, mulai urang oge tong ayeuna nutup wae kunci gitu. Hayo we anu urang menyiri hate sia sampai ke 7 turunan mau diampura eta nya sok ayeuna kitu kan malah mah diwariskeun mama baheula nyeri hate tah ku si jelema eta awasnya neng yo. Jadi ngawasiatkeun ayeuna ieu. Mulai teh ayeuna ulah sampai urang teh termasuk orang-orang golongan yang apa? Yang bangkrut menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mana diantawisna sifat-sifat baik teh sobar kan sobar dina ibadahnya dina ketaatan. Apakah ketaatan ayeuna butuh kesabaran? Da butuh atuh wayah kieu keur meujeuhna tunu kan ya kudu sabar eta teh. Da enakna mah ibu-ibu di barumi atuh nyarpengan remote. Bari di ayeuna sisieun tuangan atau secalik itu. Tapi da ieu teh ayeuna kedah tolabul ilmu angka komo ibu-ibu mah kedah ka UIN heula. Aduh. Ti UIN teh eta bet bersambung gitu. Itu bersambung langsung ka dieu. Kan eta teh membutuhkan kesabaran, betul tidak? Belum ayeuna si bapanana ari si mama hayo pengajian deui. Naon anu didapat pengajian tinggal yang ke di akhirat Bapak. Gitu kuduna tinggal di akhirat Bapak. Sing ridho pokona mah ti ayeuna. Kuncina ngan eta Bu. Ibu-ibu pangawasan ka ditu ka dieu upami suami nanti ridho nihil tah non. Manawi hiji kedah ridho. Karena da istri mah gampil Bu. Ibu hoyong ka surga. Kuncina hiji. Hoyong kuncina ridho suami. Dina hadis Rasulullah ayyuma mra'atin mata istri anu mana wae pek ngantunkeun wa zaujuha radin anha terus suaminya ridho ieu mah kan sok dikieu geuninnya ayeuna ridho teh bapak sok ayahnya nu masih kena si mama lah kayak gitu abdi mah ridho asal nyebutkeun kitu suami dakhalatil jannah mangga tah bade lebet surga nu mana wae gampilnya ibu-ibu mah tinggal aya karidoan ti suami mata jangan terbersit dina manah istri saha wae anu beriman hoyong ngagugat cerai berarti upami ayeuna ngagugat cerai tos teu aya deui nu ngahalangan api neraka. Jadi nu ngahalangi api neraka kang ibu-ibu mah suami gitu. Asal aya ridho ti suami ya udah surga. Sohi Bu eta teh. Ayyuma mra'atin matat wa zawjuha radina dakhalatil jannah. Cing saha ayeuna istri ngantunkeun suamina ridho surga bagianna. Zaman ayeuna mah henteu ya. Santri sim kuring tos tamat kuliahna damel di ayeuna ieu pengadilan agama di Karawang silaturahmi ka sim kuring ka pasantren ditaros kumaha ayeuna Pak eta anu kumari corona anu gugat cerai itu sasih teh hampir 400. Coba bayangkan 400 keluarga gugat cerai sasasih eta teh sak Karawang belum kota Bandung belum kabupaten ayeuna soreang seueur berarti kabupaten Bandungnya gitu. Ngabring cenah Bu. Naon eta teh? Ngagugat cerai. Pokoknya ngagugat cerai bakal dapat ridho mah. Tah eta pertanyaan. Hanya usaha tudang geus teu kuat terkecuali kitu nya terkecuali lamun suamina geus jauh tina agama baru ari masih kene taat masih kitu aya santri bade ayeuna nikah sowan ka guruna saguruna teh dipasihan ayeuna bekal kangge nikah jang umat kitu kawin teh ayeuna bungahna sapoe masalahna terus enten bentena sakola sareng nikah teh ari sakola mah ujian heula terus gaduh ijazah ari nikah mah ijazah heula ujianana selamana gitu
Jadi nikah teh siga terus pada terang sadaya siga ningali ayeuna gunung indahnya tika tebihan mah nikah we kobil tuh udah. Tapi ayeuna apakah kita menghindar? Tidak. Aya nu menghindar, aya. Rerencangan eta oge. Nah, cangkeun munggah aing kawin teh. Ayeuna bungana masa poe ka dituna. Ieu mah tuh. Nya eta dina pernikahan. Saur guruna teh, ya biasana diuji teh pertama ku ekonomi. Ya, ekonomi susah. Tapi dengan ekonomi teh semakin erat si suami jeung istri teh solid gitu ya. Bahkan ayeuna lamun teu gaduh ayeuna berasnya tiasa heula Noel ayeuna mertua. Kan kitu nya. Ku ekonominya eta teh sing kuat cenah hitunganna teh ganjil sataun. Tahun teh sataun 3 tahun, 5 tahun, 7 tahun, 8 tahun gitu. Ka ibu coba ayeuna review deui ayeuna nyanya kapungkur urang. Kakarek ayeuna ku Allah taala teh naon teh rezeki kitu nya teu masalah teh nyanya tahun ka-3. Nyanya tahun ka-1 mah meuni aduh. Tos ayeuna ieu mah sanes saur sim kuring nya. Tos masalah ekonomi kita aya di masalah. Tong dianggap ayeuna dengan masalah ekonomi udah tidak. Kita masalah teh akan datang lagi. Datangna ti saha? Ti pasangan. Untung ti pasangan mah masih keneh ayeuna solid gitu nya. Itu. Udah mulai nih dengan keluarganya, dengan adenya, dengan kakek, dengan ayeuna kakaknya. Komo ieu mah ya bae ekonomi. Ya bajang keluargana ikut campur. Wah udah manawi kange urang upami aya murang kali gitu nya tos nikah tos teu kenging ikut campur karena masalah ayeuna keluarga keun kita sebagai orang kan gini Bu ibu-ibu nih nya ada sosok dua istri yang dua-duanya menyayangi ya tapi beda cara ya urang sebagai orang tua dengan istrina sami teu sayangna sami ngan carana anu berbeda gitu nya eta nu jadi masalah eta dina pernikahan manawi hiji kedah sobar dina ayeuna tadi ibadah sobar dina ayeuna menjauhi maksiat gitu nya terus ayeuna sobar ketika dikasih ujian ku Allah Subhanahu wa taala kedah ayeuna ieu mah tos bersih urang teh. Tos henteu deui memperhatikeun kumaha sikap orang lain. Urang mah kan masih katanya. Itu kumaha orang lain teh baeud atau kumaha eta teh masih gitu. Tah bagi orang yang udah hatinya bersih mangga teh teuing baeud nya peke baeud. Eukeurna gitu nya ayeuna bungah peke bungah da eukeurna urang mah fokus ka Allah Subhanahu wa taala ngawe tos gitu lebatan sifat-sifat saya sabar, syukur, taat dan yang lainnya insyaallah akan menjadi waliullah kekasih Allah Subhanahu wa taala seperti itu. Bu tingkat kewalian teh aya nih salah seorang ulama bukan karena dengan amalan. Itu maka tadi ini akan berlanjutnya. Pami waktosna ayeuna duginya kumaha urang teh kan Rasulullah tadi ayeuna bangkit tina keterpurukan terus dibersihkeunnya. Terus gitu Rasulullah apalagi? Naikkannya ke Sidratul Muntaha. Terus ayeuna ketemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita juga bisa seperti itu, bisa. Nah, ada caranya. Bahkan para ulama sufi mah seperti ini, bahwa Allah Subhanahu wa taala itu bertajalli. Ya. Kan kita melihat Allah mah moal sok sanaos para nabi, para wali, para malaikat teu aya nu terangan ka Allah Subhanahu
kana dat nama. Maka aya ungkapan tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi datillah. Bertafakurlah kita kepada makhluk-makhluk Allah wala tafakkaru fi datillah. Ibu setiap ayeuna ningal makhluk kan gitu. Anu dicipta teh bukan makhlukna tapi anu menciptakannya seperti itu. Di payun simkuring terus ngadugikeun sapertos kieu aya ayeuna kulawargi keluarga kecil gitu nya namanya oge nikah sabaraha taun pek istrina teh ngantunkeun. Ya, ngantunkeun ngan istrina nuju aya keneh di alam dunya eta istrina teh rajin ngadamelan ayeuna taplak, ngadamelan naon we gitu rajin. Pas hiji dinten eta suamina kitu nya tos teu aya ya, istrina tos teu aya ningal taplak bikinan isina jugjug nyurucun we. Cisoca teh cik ayeuna pas ditingali ku budak mah si bapak kunaon. Ningal ayeuna taplak tapi langsung nu salah bapana atau anakna? Ayo. Nu salah bapana atau anakna? Upami kunaon kawatos? Saha? Nah, mau percaya. Upami murang kalih mah ningalna teh ngan saukur dohir, betul tidak? Maknya ayeuna ningali taplak tiasa nangis. Tapi ari bapana mah da basiroh sanes ayeuna basor penglihatan dohir tapi penglihatan batin. Nu ditingalina mah taplak tapi manahna saha? Istrina, kasolehan istrina, kasabaran istrina. Wah, tah urang oge tiasa teu kitu ka Allah, tiasa. Kumaha carana? Dilatih. Mohon teh ketika ningal makhluk, naon we makhluk mah? Masih wallahu wal makhluk. Naon wae selain Allah eta teh mah makhluk. Ningal ayeuna ucing, anu kabayang saha? Anu nyiptakeun ucingna. Ningal murang kalih kitunya contoh nuju ayeuna gogorelengan kituna cik kumaha urang. Fokusna ka murang kalih dah nuju urang teh eta mah fokusna ka murang kalih. Tapi kange urang anu tos ayeuna pangaosan ka ditu ka dieu nu diciptakeun sak murang kalihna tapi saha? Allah. Ya Allah, ieu amanat salira tuh bakal kitu. Akhirna urang ayeuna ngaeksekusi murang kali teh sanes dengan kekerasan. Karena yang dilihatnya siapa? Yang menciptakannya. Ya Allah, ieu ujian gitu. Tarik napas. Tarik napas, tenangkeun urangna. Kedana gitu. Oke, ayeuna episode berikutna ieu ujian di Allah. Gitu. Ningal ayeuna cai kantos ibu napa Quran? Ieu cai di mana? Terang teu? Saha anu ngadamelna? Saha ayeuna anu nyana ka dieuna? Jujug aya di urang tuh. Rezeki ti Allah. Janten nu ditinggalna ayeuna makhluk-makhluk Allah, tapi manana teras we ka Allah. Tak kitu nya. Ngalatih diri urang supados urang teh tiasa usul ka Allah Subhanahu eta teh mana ihsan. Antak budallah hak ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Beribadahlah kalian kepada Allah seakan-akan kalian melihat Allah. Kan susah ya. Tapi sadarilah bahwa Allah Ta'ala terus melihat kita. Carananya seperti itu. Upami kitu mah Bu, tos aya dina diri urang, ayo aya nu pendek, ku pendekna disebut naon? Ya gitu. Aya anu jangkung, ku jangkung nah disebut naon? Tuh. Dulu orang teralit kan gitunya. Aya nu jangkung nah si tangka si tiang listrik. Aya nu penaikna ku penaikna si tiklot. Tuh.
Nah sabab ilmu na can aya gitu nya. Can dugi gitu. Aya nu mancung, ku mancungna disebut naon? Pinocchio. Aya ayeuna ku mancung kalebetna disebut naon? Tuh, urang mah kan kitu. Padahal sadayana ciptaan Allah Subhanahu gitu. Akhirna ya upami tos aya ilmu eta di urang, di bumi bakal tentrem, di mana deui Bu? Di lingkungan bakal tentrem moal. Tentrem. Hoyong tentrem gitu. Sadayana sina ngaos gitu. Ari urang ayeuna nyarira we, ari orang lain teu terangeun mah. Hayo we. Kitu mah tos serangeun sadayana. Ilmuna kumaha? Kan sadar aya pangrem. Leres teh. Cik Ustaz teh kitu nya. Tuh aya rem, aya rem. Manya urang dek jadi orang bangkrut engke di akhirat. Keur mah eukeur di alam dunia kieu deui nya kitu nya. Pas-pasan mah nya engke di akhirat pas-pasan. Ridho engke di akhirat pas-pasan kan teu ridho. Manawi ti ayeuna keur mah dina ibadah teh lalawora, dina ibadah teh urang mah masih keneh ieu terus bade dihilangkeun ku seueur menyakiti orang lain. Ayeuna terus ayeuna ngagosip seet engke teh. Pas dibuka teh mana rekening urang. Pas dibuka teh tah aya naudzubillah kumanau dubillah. Kitu nya eta panginten anu tiasa kusim kuring didugikeun ibrah tina mi'rajna Rasulullah sallallahu alaihi bahwa urang oge urang latihan supados tiasa mi'raj ka Allah Subhanahu tacan ya dibahas anu ayeuna as-sholatu mi'rajul mukminin bahwa salat teh sebagai mi'rajna kita ka Allah Subhanahu wa taala. Salat anu sapertos kumaha teh sapertos kitunya manawi sakedik bela sakedik urang didik ti ayeuna marurang kalih urang putu urang tatangi urang naon sabangor-bangorna ulah dugi kaningalkeun salat gitu. Bade janten naon wae profesi, janten pedagang, janten ayeuna nanti pejabat, janten seniman, apapun apa satu jangan sampai meninggalkan salat. Karena apa? Awaluma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Pertama kali nanti di akhirat yang ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala apa? Salat. Pami salatna beres sadaya. Gitu. Sim kuring sering kan kitunya. Ibu-ibu, sim kuring di Pasihan Artos ayeuna anu nolna genep hayong. Hayong. Kop, nolna unggul genep. Bernilai tidak? Tidak, kang nol. Kok bade nu salapan mangga we nol unggul. Da bernilai teh upami aya angka 1. Betul tidak? Ayeuna sok sanaos nolna ngasokur hiji kitunya. Sabaraha? Berarti 10 asal aya hijina we kitu bernilai teh. Bernilai kang nol gitu, tapi teu aya angka hiji. Kang sami ibadah oge salat teh bagaikan angka hiji. Nah, gitu. Pami salatna ayeuna beres, salatna ditapi. Puasana, sodakona, tolabul ilmina, qiraatul qur'ana, birrul walidain ditampi ku Allah. Gitu. Tapi upami salatna bermasalah, jangan berharap. Manawi tadi sim kuring janten naon wae profesi itunya murang kali contoh nanti ke bangoran da dididik ti murang kali ulah sampai ka ninggalkeun salat insyaallah bakal katulungan ku salatna ulah abdi mah da kieu geuningan tukang bobok tukang tarok era nyasar ku sabab kitu teh ulah dugi ka ninggalkeun salat ke salat bakal ayeuna nulungan gitu bakal nulungan sedikit-sedikit terus sapertos kitunya eta mata mihan sakedik. Aya pertarusan Bu serta can ditutup. Mana? Pak eta teh kan kalau teh sakola teh tos tahu. Iya. Murang kali teh janten seueur pulung gitu. Pami pulung teu teh dibuka. Aduh siap kenaon. Pami teh acan buka nyari Pak mah janten. Nya kumaha nya murang kali teh tadi nama teu kitu gitu. Iya. Ditos eta teh
Eta teh sanes problem hiji dua tilu hampir sadayana siga gitu kan aya geuningan video nu viral murang kali geuninnya duka orang mana Pak Jokowi ieu teh dek tulus mah sakola teh lamun sakola dikawin bari budak leutik kan Bu alhamdulillah singernya tah hadis bini mah Bu bahkan viral ayeuna mah setelah ayeuna adana corona lembaga anu ayeuna ngajamin murang kali naon pasantren nya teh di bumi mah gadget di alim-alim oge tetep daring kudu hayang HP dares teh di pasantren aduh pasantren mah abdi nyantai we Bu murang kali teh karena naon belajar di pasantren gitu mantap kieu Bu ya kamurang kali mah urang teh kudu punya ayeuna sifat tega kudu tegaan ka urang kali mah demi kebaikan upami teu gaduh sifat ayeuna raja tega urang kali masa depanna moal nya da kudu tega urang teh demi kebaikan urang kali kumaha solusina nah eta tidur wae duka teh kena kumaha teh sing kuring oke di pasantren karena santri nu tebih kan teu arayanya di juragan corona we ayeuna warga sekitar gitu mulai ayeuna karena biasana anu tos tarias Al-Qur'an teh kana aratos teu kamar rajin nah hadirna pesantren sumkuring masa teh kieu ayeuna pas ka di madrasah di masjid mangga ka pesantren sami we siga sakolanya aya jenjang alhamdulillah ya teh anu araya di ayeuna pesantren ayeuna eta ieu teh warga sekitar tapi usia SMP usia SMA eta upami ditaruh sakitu sampe jadi lamun bobo teh bobo gitu tapi dididik kumaha carana supados jujur gitu ya tadi salat teh henteu we upami henteu teh henteu ayeuna beralasan henteu solusina naon atuh iya usir si corona engal sakarola deui atos Juli oge we sakola sanatanya mudah-mudahan engal ya alam dunia teh engal deui sehat lah nya karena itu tadi teu aya deui nyata ayeuna mah anu naonnya terkait pasantren mah balal aja putar simkuring ayeuna di bumi mah da dihenteu-henteunya jeung HP deui ayeuna ka pasantren henteu teh nyempengan HP itu dah pasantren mah nyata punya aturan teh nya punya aturan itu pas uwi waktuna ayeuna netepan adan kapungkur mah rada susah ayeuna mah henteu adan teh langsung ayeuna ngorejat langsung ka masjid tatangi kan ninggal ayeuna aya nu ngiring gitu nya nah bahkan ayeuna 1 semester 1 juz di pesantren luar biasa usah da tuh eta meuni ningali murang kali di pesantren seueur pesantren Bu mangga milih nu kumaha wae aya anu tanpa ayeuna biaya aya saurang jeung murang kalihna wae gitu ulah usah da ayeuna biayana biaya deui ya melangkah dulu mungkin dirizkian ku Allah ulah ayeuna mikir mah mikir tengah ngalangkah heula ke dirizkian gitu manya ayeuna Allah taala memberikan perut tidak dengan isina betul eleh ku ayeuna naon eta teh muning wae geuningon badak gitu manya manusia diberikan otak gitu oleh Allah Subhanahu wa taala kang solusi mah sesanggup udah kumaha ada oge sareng ayeuna kumaha sim goreng sapertos ayeuna ngajar kan daring kan nya ayeuna eta haroyongna teh hoyong anu ieu teh WA grup kuliah nya cek abdi entom gitu
tetap kudu ayeuna Google Meet. Bisa ada tidak ada ya berusaha. Ari Google Meet kan kelihatan ya Bu, itu sanu hadir mohon. Ari ayeuna WA grup. Diem we gitu ya. Manawi teu aya di solusi iwal urang nyuhunkeun ka Allah ngadoa. Engal-engal eta corona da sami makhluknya. Bahkan aya informasi deui cenah aya corona versi terbaru. Iya teh anak corona Inggris nanya lebih dahsyat teh mah. Karena lah tong kemana-mana bae sina di Inggris gitu. Kamari oge dalam urang langsung lockdown gitu nya tong narima ti mana-mana. Insyaallah selamat gitu nya. Sapertos di mana ya? Vietnamnya. Vietnam kan langsung ketika ayeuna ada informasi ayeuna adanya corona langsung tutup negara teh gitu. Aman, Vietnam teu aya. Gitu. Aya urang mah kan lega teuing sih urang mah. Lamun ibarat bumi mah urang teh ukuranana nu ukuran sabarahanya tipeuna teh. Tipe besar jaba deui lantai. Wah, teu cukup ayeuna pembantuna 2 teu cukup kudu 10 mah. Jaba punya ayeuna halamanna luas gitu ya. Pintuna oge kudu 100 mah Indonesia mah gitu. Nawi da susah. Atak jantan pemimpin di Indonesia mah hebat lah pokoknya. Karek bersih daerah di tuh kotor. Sapukeun di dia ayo gitu. Untung tiasa bobo oge ya. Gitu. Urang ngadoa ka Allah taala mudah-mudahan sadaya problematika eta teh khususna Bu sim kuring maca generasi ayeuna ieu di Cianjur teu tiasa maca cenah karena ku corona teh nya da teu sakola teh nya. Berapa persen cenah? Hampir 20% generasi corona. Allahu akbar. Bade pi kumaha? Duka abdi hari SD kumaha belajarna gitu. Hari TK osoknya. Oh nya itu. Halus sadinten. Saurna mah ieu nya nguliling gitu. Di sekolah we. Oh, di sekolah nya. Saya. Mudah-mudahan orang doa silahur mukmin bahwa doa teh sebagai senjatana orang mukmin teu aya deui eta manawi urang sing husuk ka Allah Subhanahu wa taala ngadoa mudah-mudahan ieu pandemi teh sehingga dicampur ku Allah Subhanahu wa taala urang atuh menuju ieu sing dikiatkeun ku Allah Subhanahu wa taala anu tos dicana ku Allah taala dugi ka ajalna sing ditampiman Islam ihsana sing ditempatkan dina ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain amin. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sajaratil asli nurani wa lamatil qablatir rahmaniyah wa afdalil khaliqati insaniyah wa asrafis suratil jismaniyah wa ma'adinil asrar rabbaniyah wa khazainul ulumil kifaiyah sahibil qablatil asli wal bahjatis saniyati wa rutbatil aliyah manin darajatin nabawiyyin tahta liwayin faumin wa ilahi wa alihi wa sahbihi wasallam adada makhrata wa rajata wa humata wa hayyata ila yawmin tabathu man afnata wa sallim tahliman kathira walhamdulillah rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nari wa anta indal hisab.
Allahumma rzuqna imanan qawiyan wa yaqinan shadiqan wa i'tiqadan jaziman. Allahumma salimna wa salim mamana. Allahumma hfadna wa hfad mamana. Allahumma balighna wa baligh mamana. Allahumma simna wa asim mamana. Allahumma rfa' darajatina wa rfa' darajati mamana. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la maridan illa syafaitah wa la jahilan illa alimtah wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha wa hasil umurana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza al-jannah jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuman. Rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.